Perkenalkan, nama Miss Ika Siti Wahyuningsih, SPD. Miss mengajar bahasa Sunda kelas 4, 5, dan 6. Pangajaran 1 bab 1 Kaulinan barudak, permainan anak-anak. Baheula mah barudak teh arulina deukeut jeung lingkungan katut kahirupan alam sabunderanana. Zaman dahulu, permainan anak-anak dekat sekali dengan lingkungan dan kehidupan alam sekitar. Permainan barudak jaman ayeuna mah geus langka aya nu pakait jeung waktu, tempat atawa musim, leuwih disangharepkeunana rupa-rupa kaulinan elektronik jeung barang jadi anu meuli di toko supermarket. Permainan anak-anak zaman sekarang sudah langka sekali yang ada kaitannya dengan waktu, tempat, atau musim. Lebih mengedepankan permainan elektronik dan barang jadi yang dibeli di toko atau supermarket. Kaulinan lembur Jawa Barat, Sunda, gobak sodor disebut oge galah asin atawa galah sodor, dipetakeunana ku dua kelompok. Unggal kelompok diwangun ku 11 urang sarta salah saurang di antarana jadi raja. Permainan jari Jawa Barat, Sunda, gobak sodor disebut juga galah asin, galah sodor. Dimainkan oleh dua kelompok, tiap kelompok dimainkan oleh 11 orang, serta salah satunya di antaranya menjadi raja. 2. Kaulinan congkak, kaulinan make papan kai dieusi keuwuk. Permainan memakai papan kayu yang diisi oleh biji congkak. Katilu, empet-empetan. Ketiga, empet-empetan, yaitu kaulinan mangsa sawah dibuat ku cara niupan tarompet tina jarami. Permainan di sawah yang dibuat cara dengan meniup tarompet yang berasal dari jerami. Kaulinan nu biasana make sarupaning sisikian atau siki asem. Engkrak biasanya permainannya memakai biji atau biji asem. Engkle kaulinan ku cara engkle-engklean bari suku teu napak kana taneuh serta batu. Engkle permainan dengan cara jingkrakan kaki tidak kena tanah dan batu. Barudak, anak-anak, kita perhatikan kaulinan barudak, permainan anak-anak berikut ini. Kaulinan congkak, kaulinan engkle, kaulinan engkrak, kaulinan cingciripit, kaulinan empet-empetan, kaulinan boy-boyan, kaulinan ucing sumput, kaulinan paciwit-ciwit lutung, kaulinan pepeletokan, kaulinan pacublak-cublak uang, kaulinan lalandakan.